Hai, aing Udin. Iya, di aing si Idin. Idin, Idin, Idin. Hayu urang mabar FF. Eh, sia, lain kitu dialogna, tangkurak. Ah, jeung ieu balad aing kabeh. Saum sareng budak anyar bagian hiji. Darang cut cang cut cang cut cang cut cang cut cang cut. Heh. Tabun ieu, tabu acisna. Hatur nuhun ya, Bu. Yo, i botak. Ek meuli naon deui teh? Ha, urap kadal jiga ngeunah ieu. Maknyos. Maneh ek meuli urap kadal, aing mah rek oyek mun teu seblak toke. Si Mali cenah jualan nya, di mana nya? Salawe, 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 salawe. Salawe, salawean, salawe, salawe. Ka dieu salawe, salawe, ka dieu. Salawe, salawe, salawe. Eh, Mali, Mali. Heeh, ek naon ka dieu? Meuli kokod gajah. Tah sok aing can laku tadi teh. Eh, Mali, sia kunaon ka dieu teh jiga lembek we jiga entog. Aduh, aing kan puasa, wajar we atuh lembek ka dieu. Lah, urang we nu tadi lempangan ulin beurang tapi teu kada lembek nya, Din. Lembek, lembek, lembek. Ada aing we perintis digawe tugas masak capek jualan sampai kambuh aing ngokos kalah. Kambuh. Ah, bener, bener, bener. Wah, bungkus lah aing tilu. Bu, beli yang ini ya, Bu. Eh, meh, meh, geus ku aing we meh di langganan lah. Meh bisi capek geus ku aing we di layanana. Beli apa, cantik? Kokod entog, Bang, dua. Siap, cantik. Wah. Tur thank you ya, Bang. Sama-sama, cantik. Eh, ceban atuh geuning. Meh, meh, meh kena ceban geuning. Neng, kamu budak anyar ya di sini? Ya, Bu, abi asli Cibaduyut. Mak duit di selawit tuh. Teu, Bu, ngan aya gitu. Geus atuh teu nanaon dah. Sok gratis kanggo Neng mah. Hatur nuhun, Ibu. Nya, Neng, sami-sami. Eh, mah kan itu pelanggan pertama eta teh, ih, kumaha tuh gratiskeun. Yang geus lah kajeun, itu hitung penglaris we lah. Ah, Mali, buru pesanan aing sia teh. Tah bungkus we nyalira deh. Heueuh, goblok ari awewe mah kitu sia teh. Eh, Idin, aya naon di si Abah? Teuing atuh. Eh, itu jelema keur naha tuh? Abah, oh Abah Toha. Heh, aya naon? Wis, loba kadahangeun euy. Mere ieu teh. Eh, nyepalaker incu-incu bagoy ieu teh. Eh, lain jeung mana sih, Rit? Eh, Din, bere we karunya geus bau taneuh. Terus aing kumaha ngelebok naon kena? Geus tenang ke dibere ku aing. Tah. Pi, tabah lah. Hatur nuhun pisan nih mah euy. Geunah. Eh, bah, bah, itu teh keur naraon, bah? Eta, bah, erek masang wifi. Ari wifi teh naon, bah? Eta teh internet, beh bisa nelepon, beh abah bisa selip kolan jeung awewe gitu. Ari internet teh naon, bah? Oh, sia teu nyaraho. Internet teh teu kudu apalah ulah keneh bisa kesetrum. Aku masih we lah, bah, seputan. Hayu, bah, ti heula.